Himpunan Aplikator Indonesia atau HAPI uh, diwegan ku Ikatan Nasional Konsultan Indonesia Inkindo Jawa Barat nyindekan prak-prakan migawe hiji wangunan sangkan lumangsung luyu karena prosedur turta tadi ku tenaga profesional. Aripangna Kitu teh ayaana kasus hatup wangunan sekolah Na Nur rubruk karandapan di Kabupaten Bogor Anduudirong ayah kasalahan prosedur nalikaprakprakkan ngadegen wangunan nana. tegana Pasalan HT penggunaan Sa sekolahan hambalan SMA Anuugrug di Kabupaten Bogor, himpunan Alikator Indonesia HP dewogan ku ikikaatan Nasional Konsultan Indonesia, In Kindndo Jawa Barat Mairan Eetaal, Dina Fresh Release dan dilakukan di kantor Bandung TV Kota Bandung poin Kemis Paso Sore Ketua Umum Himpunan Aplikator Indonesia Hapi Dr. Muhammad Soleh Nandesgen Yang kasus hatep anurugrug dina wangunan SMAT kerendapan Lantaran ayah kesalahan prosedur dina prakurakan ngadegen wangunan anak begitu nah hapi salahku asosiasi anunngenan Tanaga aplikator, PPGJ sangkan hiji proyek pengunan di lakonan lu Yukana prosedur, Turta di lakonan ku tenaga profesional samalau pemen perluku dubuga sertifikasi. mandegan Jing HPpi ketua ikatan nasional Konsultan Indonesia Y Kingdomndo DPP Jawa Barat Ugan Juan dan nembragen yen proses penguwangunan hiji proyek wangunan Kudulu Yukana Sawatera Hambalan Timiti Ranancang material serta tenaga atau aplikator anu profesional itu hab di jadikanpondasi untuk semua kegiatan untuk Dipiharap kasus Hte Penunan Sakolan Anururup di Kabupaten Bugortete karanda Pandai ter bisa jari entengker saku meneppiakksangkan temmucunken korban jiwa Yuana Koniawan Bandung TV.